wilujeng siang patepang di sareng simkuring Neng Lulu Heria. Simkuring bade ngawartoskeun sababaraha wartos anu kajantenan di tatar Sunda. Utamana ngeunaan musibah banjir bandang anu parantos nerjang di Kacamatan Cipanas, Kabupaten Lebak Banten. Atut palasra palit kabawa ku arus cai anu ngagulidang. Nyang hareupan musibah ieu urang sadaya ngedalkeun rasa bela sungkawa. Tangtosna urang ngadoa sangkan cai gancang surut jeung warga anu kasinugrahan musibah dipaparin kasabaran jeung kakuatan. Audio Jungle.